Mana sih, Ding? Nah, manu Hujan kieu siat barase kehet. nya kajeun teuing barasih hanteu ge aing piraga neang hungkul. Nah sia piraga aing ngomong kitu meni emosi atuh kehet. Cek aing montong sok padu celetuk wae aing ngomong teh cungur. Nah sia ku aing hayang dikepret kehet. Nya kepret balik ku aing namun hesena. Nah sia geuning narese kitu geuning. Kapaur sia. Nah, iya Anjing. Awas ya cungur ku aing. sia kehet matakna tong polontong kitu. Soan pisan. Awas ya teh cungur. Suatu saat diadu jeung aing. Ayo nawe atuh sia teh wani madar ka dieu sok balik deui. Meni nungguan suatu saat. Ke tungguan, aing ayeuna ngumpulkeun heula tanaga. Aing ayeuna keur leuleus keneh. Cungur sia talah. Kemana kenapa san? Berulang-ulang kieu, Pak. Aduh, engke teh tipe ting rek aya bapak KDM cenah ka kawali. Punya. Kasana gede. Pang nyokotkeun heula kopi jung, nyu kopi di mah. Ngobrol we kitu hayang kopi lain. Jiga tuh nyu kopi ngeunah meureun di dieu ieu. Aing mah. Keur mah teu parurun, Pak. Enjig lah. Meh ngopi cenah di dieu. Aing asa teu ngeunah wae hate ieu euy. Lawan wae kitu ayeuna. Bunguhan ku aing teu tukang. Ribut jeung Masih naon ka ribut jeung aing. Sia. Kunyuk. Aduh sia Bang. Aduh, sia aya naon ka aing kunyuk duglang-diglang kitu sia. sugan teh si Isal Bang. Sugan teh si Isal. Pira ku aing teh kadeuleup banget jadi sia. Heupan tadi nu diuk di dina ge si Isal. Oh jadi sia lamun ka si Faisal mah ku sia ajak gelut si Faisal. Ya heueuh atuh. Tadi pan ngogok ka aing, ngadiglongkeun. Sia boga masalah naon jeung si Faisal kehet. Sia ngadiglongkeun aing. Naon, Pak? Si iya ngadiglongkeun ka bapana nyebutkeun sugan teh si Isal cenah sia boga masalah naon jeung si eta. Naon tau jug-jug. Sorongot kitu da tepuguh. Sorongot-sorongot beungeut sia pan sia tadi ngadiglongkeun aing. Pan sia oding nu ngamimitian ge nyolot na kumaha. Geus ulah rariweuh sia oring baba. Sakitu-kitu wae teh jeung babaturan sia teh nepi ka pasea kehet. Geus garandeng lah. Tong loba aromong. Direngkepkeun ku aing duanana. Aduh. Nah, sia wani ka aing kitu kunyuk. Hanteu Bang. Kehet.